lamun geus gila sesuai jeung aturan akhrij hubad dunya min qalbika fa innila ajma'u hubbi wa hubad dunya fi qalbin wahid. Kaluarkeun ku maneh cinta dunia di jero hate maneh, sanyana kaula moal ngumpulkeun cinta kaula jeung cinta dunia dihijikeun di jero hate. Mun ente cinta dunia berarti teu cinta Allah, mun ente cinta Allah berarti teu cinta dunia. Mulai kuari ngageser urang ti mimiti disederhanakeun pait. Eta teh pait nu mantak perjuangan eta leuwih tibatan perang lantaran ieu mah terus wates wangeuna datang ka maot maksud. Berjuang eta pait jasa lain lalagaan terus urang menghindar ti jelema, menghindar ti syahwat, menghindar ti lazat, menghindar. Urang bisa babarengan jeung makhluk tapi menghindar jago. Ketika orang teu bisa uzlah, ayana uzlah teh lain sa uzlah-uzlahna orang moga maksud. Jadi henteu meunang ku urang datang uzlah bae teu meunang. Nu mantak diperdebatkeun di universitas tentang uzlah, kok ada uzlah sementara syariat kan ini harus bergaul muasyarah, sementara ada uzlah moal kabahas lantaran lain perjalanan. Dua tangka ira ge moal. Nah, ketika kebutuhan urang teh ka Allah, pasti jelema bakal hayang uzlah. Mau tidak mau kudu uzlah imah di imah bae teu bergaul jeung batur uzlah ngaranna. Wa imah langsung ka gunung Kaleuweung. Eta teh mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun kumaha rapihna beng beres kecerdasan urang. Ketika urang cerdas, datanglah usul berubah perasaan. Karena dunia geus teh haya jeung jelema geus mu ngadenge suara jelema geus mu. Nah tidinya lah instruksi ti Gusti Allah, balik deui maneh ka masyarakat, balik wajib maneh balik lurus-luruskeun makhluk anu perlu syariat nu perlu thariqah nu perlu hakikat maneh nungtun makhluk sesuai jeung kebutuhan makhluk. Nu butuh syariat tungtun syariat, nu butuh thariqah tungtun thariqah, nu butuh hakikat tungtun hakikat. Di mana geus aya kabeh. Kuari mah urang deuk nungtun hakikat kumaha aja urang lagi hakekok. Deuk nungtun thariqah kumaha urang lagi teu boga guru. Nungtun teh syariat tapi totorekatan, nungtun teh syariat tapi hakikatan. Ngagibeg atuh kajen ku kumaha. Mentak tita turun deui ka BG. Nah, kuari mah statusna wali. Geus teu cangcaya kajen ku kumaha ge ngeunaheun dituturkeunana. Ketika nyalateun teu kayang sholawat. Ngeunaheun kan? Ieu mah haju bae ngabisiki sing ada sholawatna nya. Sing ada hitung pangitungkeun nya. Aing hitung 5. Emang 5 henteu saurangan hitungna 5. Mana jelemana usul ngomong aing teh hitung 5 padahal hiji. Bo kiai korupsi sholawat diririwaan sia kajen kumaha ge ngariung nu kadeuleu jauh ambonna kitu keneh silaturahim nu kadeuleu teh berkatna tah eta lah nu cilaka. Tapi lamun geus cara tadi teh jelema geus saya embung kana dunia jeung makhluk teu tegep ngariung atuh sesuai jeung syiar. Kitu keneh magahan ngaji sesuai jeung aturan. Kitu keneh salat geus eueuh sama sakali mailul qalbi anu kecenderungan hati kana dunia hiji be Allah. Nah, kitulah para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Ieu carita endek datang ka dinya teh pait pepegatan. Urang cicing di imah jol bae calon bupati. Waalaikumsalam. Ngobrol-ngobrol abdi aya kepentingan. Bade aya calon ngazam yang bade calon mohon. Tet aju urang sasalaman guriwal 10 juta. Nganeng bae urang ieu duit tok amat 10 jutanya. Ieu duit pan teu halal, ieu pan mah duit sogokan. Jalamun teu boga maksud berarti lok sedekah. Jelok sedekah berarti nyada sedekah teh aya karna. Berarti kan cek dina Fathul Muin ge haram. Boro-boro eta murid datang ka kiai.
aing isin tas balik teu mere sodaqah eta teh pan haram cak Imam Zainuddin Malebari. Eta teh ku sakitu bagi haram komo datang calon bupati nu tadina tilok mere kuari datang aya karna mere berarti kan haram. Nah, geus ngajogrog di meja 10 juta. Dideuleu bae ku urang. Gede oge. Ka manakeun. Aduh, insyaallah. Abi lamun di dahar sabulan mah teu kudu balanja hese-hese. Teu kudu hese. Duh, kumanakeun. Wali motor dipake ku urang ditumpakan haram. Belikan ka baju dipake haram. Di dahar jadi naon garang-garana daging, jadi getih. Wah, berabe. Kumaha ye sinya? Bikin ka kotok bae kitu. Kotok mah teu beukeun duit. Beukeun ka popan. Nah, jadi di catuan ku kotok-kotokna dipencit akur-akur wae. Urang bingung. Lah, cek yana jaga saya ieu. Lah hese-hese batur maneangan ieu geus aya di imah. Ya halal mah kosgium. Haram ge lamun menta, dibere ge batu masalah, no problem. Waduh. Geus datang ka dinya. Geus mandeg datang ka dinya racun aya di awak. Jago ngaji nyana, deleukeun. Jago, ieu teh pelebak kituna. Jababari ngaji nama tuh alpiah kurang sahese-hesena ge terus diulik. Kabelah itu nama nyai-nyayan mantek itu kene asal mau martil bae ge gampang. Ja, usul fikih dan lain sebagainya ngaji mah gampang, praktekeunana ge gampang, tapi pelebah eta aib. Sedengkeun di dinya bakalna. Sinaran ilmu mah di dinya. Eta rahasia pribadi jeung Gusti Allah tah mah. Geus teu kudu ditembong-tembong ulah ai dihareupeun jelema bangun hebat jasa popoyong kodan tawadu ain tawadu gorenganan sakumaha ore koros sinar ilmu moal aya jagokeun ngaji di dinya datang ka didarengekeun terus dipake bage moal kajeun kumaha ge yakinkeun moal racun aya di dinya ieu atuh lamun jelema kabeh wararo ieu di Indonesia ieu kuari boho ujianna pamarentah sieun atuh ka kiai kulantaran kuari mas kiai na teh diomeh ku pamarentah kama qala almarhum Zainuddin MZ cek Zainuddin MZ itu singa macan dia disegani dan ditakuti itu kan karena di hutan. Tapi kalau macan sudah ditangkap, kemudian dikurungin, ditonton anak-anak, disantai Zainuddin MZ. Iya kiai hebat sote ketika lu lompatan ti pamarentah dibere embung naon embung ai maka Allah sieun ketika kiai dikurungan ku Golkar diome. Ini kiai omean kita nih. Tuh, MZ eta hebat jasa. Braknya anak kurungan. Ngomong mah bisa mereka kurungan jana ge aduh tapi aja babalik jana mah bisa. Nah iyalah keur carita naon kitu ngaranna sinar ilmu bisa sinaran sote Mama Satibi waro bisa sinaran sote Mama Bakri waro belah dieuna bisa sinaran Mama Asnawi Syahstawi Caringin waro belah dieuna Abu Yadim Yati Cidahu nu mantak aya sinaran jaga gajina mah akur bae wah teu kaharti kurang gajina urang kula gaji di itu jam 3 naon nu diombaca naon nu disurah teu kaharti keterbatasan urang meureun atawa nyarana ngaplong ka mana bae ngomong nu jelas sebab teu aya kaharti aya henteu tapi kosono bae hayang bae ngadengkeun waro Abah ucu urang mencari tafatul muin di mana akur bae Fatul Muin mah kitu-kitu keneh surah lah pira ge beda sautak saeutik ge gayana doang tapi kunaon teh dipake ka resep waro makanya lu polo nu bisa anjasa ambualaya sinar ilmu ketika aya racunan di awak moal aya nu ngadengekeun oh ti lurah legleg di camat rau di bupati
waduh ada tak hitut-hitut atuh gendek jaritakeun lalaon ge eta racun nu kadengena racun ketika jaritakeun ku masyarakat teh jatuh lain dukun salat naon racun nyaritakeun dukun wudu jalain dukun wudu naon racun nu kadenge racunna saha nu daek sih ka racun. Nah iya kan orang perjalanan kita tepait pepegatan yang televisi kuari mah teu sanggup aing mah cenah daripada pepegatan yang televisi malah mendingan nah ngeusan bae hirup boh warak parah amat sih mukhalid jadi mukhalid di televisi pemikiran orang yang televisi mukhalid itu kene apa dan lain sebagainya juara rauh pepegatan lalaunan setik trek urang katitipan ku ilmu ieu ilmu Gusti dititipkeun ka urang wali alimil ukhra alamatun turo urang ngamun nyaritakeun kifatul azkiya isin wali alimil ukhra alamatun turo layat lubud dunya bi ilmi masaila ulah sok neangan dunia ku ilmu ku ari mah ilmu pake neangan dunia aduh masya Allah lain ilmu lain alim akhirat teman ngaranna alim dunia alim su ngaranna ulama su asal ilmu dah dipakai dengan dunia ulama su geus bal beres maka jendakan ieu mah ieu perjalanan menuju ke Allah ieu mah ala kadar bae heula ala kadar singrai-singraikeun teg engke Allah nu mere rahasia eta Allah nu mere teng aya perasaan seperti kumaha di hate urang perasaan deket jeung Gusti Allah hese nyaritakeun kan deket jeung Gusti Allah lantaran lain di hareup lain di luhur lain di tukang deket deui apa Allah mah mukhalafah lil hadis tapi perasaan urang deket eta nu hese urang mun nyaritakeun kita menyatu dengan Tuhan teu meunang lamun lain keur urang makom ta'allum mah sebab naon atuh pan urang mah makhluk Allah mah khaliq pan Allah mah mukhalafah lil hadis eueuh deui bahasa kos ngabahasakeun zat jatuh menang bahasa zat ka Gusti Allah pan aya zat patut mah kudu murokab atuh pan aya eueuh deui bahasa ieu mah keur carita berbelajar tetep bae zat Allah aya ngaran zat atuh pan kudu murokab kajen kumaha ge moal pati-pati disebut zat eta teh lamun teu murokab mah tina anasir-anasir ye tapi kan eta mah bahasa eueuh deui bahasa iwati zat nginjil bahasa ieu ge sarua menyatu dengan Tuhan ieu teh nginjem bahasa teu meunang disebut wahdatul wujud teu meunang wahdatul wujud teh nu hiji nu tunggal we ngan Allah tapi deuk kumaha ngabahasakeunana terjemahan perasaan batin nah akibat orang pepegatan jeung kaladatan jeung syahwat lalaunan eta teh bisa 1 tahun 2 tahun bari ditapakuran ku urang terus dihina-hina dunia teh unggal poe ku urang teh sia hina dunia teh sia isuk teh deuk paeh make jeung du dunia isuk teh sia teh deuk paeh nanahonan terus bae kitu bae make jeung aya jaringan-jaringan segala kos kitu isuk teh sia paeh kumaha mun isuk paeh tanggung jawabna terus bae nya dunia teh hina terus nya isuk deuk paeh dikitu-kitu teh urang teh kos nulalagaan tapi terus bertapakur urang ke satu ketika Allah merek tetek hese nyaritakeunana kakarak dibere saeutik doang dibere saeutik mah geus bakal poho ka sagala embung wau jeung sasaha nu tadina mah kamari mah embung wau teh urang ngahaja capek kuari mah embung berangkat ti diri asli ai kamari mah kan urang mereket padahal mah aya hayang ngan urang perang kamari mah perang mereket bungan perketeun padahal menyanang ngajak mum perketeun hayang urang aya hayang bengarana urang perang jeung nafsu kuari mah berangkat ti jati diri urang emang geus teu hayang kuari mah lain deui tah nu tadi mah urang teh kakarak ge urang suluk eta mah perang barang geus usul urang teh hayang nu mantak urang teh mimiti nama urang ka Allah kabelah itu nama engke kurang ku Allah belah dia nama urang ngadoa belah itu nama urang dibere
mentak urang lamun ngagorokeun masih keneh ya Allah ya Allah ya Allah berarti eta teh makom suluk jauh keneh jeung Allah. Tapi lamun geus deukeut embung nyebut ya Allah sebab naon perasaan diri aya Allah teh deuk naon ya Allahan. Urang gegeroan sote kanu eueuh jaed ka dieu eueuh. Lamun aya mah atuh deuk naon digero-gero aja jaed nang aya di hareup. Kitu keneh ka Allah. Urang Allahumma teh Allahna perasaan eueuh jauh. Ketika aya mah deuk naon Allahumma mentak wali mah tilok ngadoa. Embung aing ngadoa. Dititah ge embung. Ieu mau ngadoa ambal aya wanya. Mimiti sakieu urang lantaran panjang diturunkeun ka dieu. Sugan teh geus naik deui urang sugan teh turun deui. Geus loban atina pidunya nambah deui bae deui. Ieu angel jasa ye bahkan ngancam di jero hate engke-engke deui mun nya nu ngadoa aing mandek balik. Panjang awat doa. Walaya wali nu panjang wajah ngadoa moal isin doa teh menta. Nah ieu carita jelema geus usul ilallah ala kadar doang tah. Perjalanan ala kadar capek tah perang capek tah. Tak suluk tak eta teh ngobrol mah bisa ngan 20 menit jadi. Praktek 10 tahun can puguh. 10 tahun. Orang sering ngahuleng ai bangsa ai geus suluk mah pas ngahuleng kieu bae. Ngabersihan bae mantak ajengan kakak Banjar. Tanyakeun kanu di Banjar. Jangan kakak bapak mana boga gurunya nama. Jangan kakak. Nya mun salat kieu makmum geus darangtung. Nya kieu. Tekar di kurang kernaon eta teh batin anu deuk dinolkeun aya cara-cara kadang giler santri mah malum santri itu beda kan santri mah tuh jadi nyana katukang heula kieu bae santri karena nungguan guru kayak can bisain nya nama ibadah santri mah blon santri mah kos gitu hei nyana keur nol kan aing mah ti wudu keneh geus nol blon santri mah tuh calakan das geus eta istirahat kayak geus mulai nya geus setengah jam leuwih kadang-kadang sajam nangtung bae sajam kadang-kadang aya sajam na nangtung mentok carang boga muatan nya nama carang anu ngamakmum lamun lain nu kuat-kuat amat mah nge carang ge santri saya itu giliran sa jangan kakak los ya ka ditu teu kuat nangtung aing teu kuat memehna nangtung angel teh mungkar semah hikam pan nya nama mentak ngaji di dieu di Cipari nah gitu hikam nya da mun caritakeun hikam lazat bangunna sebab aya di dirina nya salat geus teu neuleuh santri sabodo deuk aya deuk nu ngamakmum sabodo malah kadang-kadang nya neuleuh ka tukang seuri we seuri maksud seuri teh deuk ka mana ceukna deuk ka makmum mending indit ceukna mending embung nyana embungin di makmuman embung hayang sorangan bae cenah mah hayang sorangan embung di makmum pan aya urang marah hoi sia goblok aing imam yeuh nya makmum mah sia ka aing teu sopan sia nyana mah embungeun tuh nu luhur mah jadi embung malah mah embung tapi tetep loba bae engke geus setar karak loba mulai cenah Allahu akbar tegep geus teu robah-robah istirobah jana asal geus mulai bae tah eta memehna kitu keneh diuk jana mah ngeuk ngaji diuk penting mah ngaji na ngaji rohbiah tapatul muin teu kaharti ku urang kieu santri geus ngabayak nyana can mulai deuk iraha isi mulaina jeung ye bingung ulang lewat seperti ngarokok deh
mending mun meren tepat saya jaga kakak ayo lo barengi training ya nak ngalandar lagi dek ngaji ngalandar lagi teu beunang cek nana kege ka dieu deui tinggal urang we idek jam sabaraha ngajina ieu sih masyaallah hese kos lalagan buah mantep na luar biasa hese di jelema-jelema anu ngopenan batin teh kos kitu embungeun nyari pangjeusekeun ku sesembung Yesus sorangan ku pamajikan ku anak embung Yesus sorangan ngajembrengkeun sorangan jokot sorangan embus unita batu geus hese urang teh nurutan kos kitu na geus hese oh geus mana kuari nu kos kitu ieu mah kiai teh kos Firaun nya kuari mah ta guru ta eta hese dituturkeun eta nu kos kitu masyaallah kari urang nyaritakeun nya anak bae geus hese komo nu lain-lainna deui nah ieu keur carita perjalanan pait urang lamun dibere ku pamarentah nekadkeun haramkan pait ketika manggih lazat syahwat urang mimpar-mimpar seetik-seetik bae kalazatan jeung syahwat teh hayu kurang diperangan teh engke Allah mere tek aya lah nah jadi teu kaluar tina sabab jeung hikmah kudrot mah bisa bae Allah maha sagala-gala tetapi moal kaluar ti